Sareng acara matuh dongeng enteng panggeberah mana Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-12. Carios nyambung judulna Eulis Ani karangan Koswara. Ye dongeng para mitra nincak bagian ka-12. Mangga kasubri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun milu jeung ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Para wargi sadaya ku ayana Ibu Ici nyabit-nyabit perkara dukun. Bet asa mangih jalan keur Nyi Endah mah aya paribasa mobok mangih gorowong aya jalan pikeun meuntas. Mumatak harita gepok weh nanyakeun Daria Naker. Nah ibu teh laras seueur kenalan dukun. Da puguh atuh ibu teh. Kinten-kinten aya nu tiasa dipuntangan tulung ku urang, Bu. Ih. Nah, make teu aya sagala barina oge. Tenang, pokoknya mah yakin baris hasil. Ulah ka leader barina oge. Pok Nabu Ici estuning watak greg-greg naker. Keur Bu Endah ngagedean hate. Atuh puguh we. Pikeunna Bu Endah mah para wargi. Meungeutna cahayaan deui, berag deui. Najan kumaha tetelanya aheuna keur geuningan indungna teh. Make rek muntang tulung ka dukun sagala. Munti bisa ku cara ilahar dinanyang haripan Eulis Ani jeung nu jadi salaki. Aku mahai mama, Bu. Ingat deh ka bapana Nyi Endah tumanya. Yakin anjeunna ge melaan ka Nyai. Aya di pihak Nyai. Lantaran pa Nyai teh anak ka ama jeung anak ibu. Mau terangin urang baris ka dukun. Ribut perkara eta mah. Yeuh. Mama-mama apanan teu percaya ka dukun teh. Mareukeup. Ulah nyarita teuing, tak ulah nyarita tarik-tarik teuing bising kadangguan ku anjeunna. Nya atuh. Nyi Endah jeuk jempe para mitra malah ayeuna mareup sare. Bari tetep aya dina lahuna nu jadi indung najan kasebut geus kolot oge para wargi. Tetep we miindung pisan. Mumatak ayeuna geus sare tibra dina lahunana Bu Ici. Bu Ici tungtung nama henteu ingkah didinya. Nu aya mah milu sare kalayan tibra. Atuh kerek kepatemalan antara kerek anak jeung kerek inung mupeuskeun kaayaan simpena lembur Cikubang. Bareng jeung kaayaan harita sabada tahlilan, bari semah-semah nu milu tahlilan geus mulan. Di patengahan Imaha Maisah gan Abdul masih keneh ngariung. Di singharipan ku anakna nyata Eulis Ani. Malah ayah Pak RT oge Aki Ahmad, Bu RT jeung Mulyana. Dihitung-hitung ayah meureun 20 urang mah jalma didinya. Numarengan gan Abdul nu kakara apan ngendong deui didinya
sanggeus welasan taun ingkah tidinya. Narasa regrege eulis Ani najan ikitu. Ingat kabunyi endah, kabu endah nu tadi beurang nang init ngajengkak. Bet ngarasa karunya oge keur eulis Ani. Numata karita eulis Ani maksa ke nyarita lalaunan tapi jentre naker. Apa leres apa bade di dieu heula salami saminggu? Bener anak cing, hitung-hitung nebus dosa weh, apa teh? Rek di dieu heula kitu ge lamun nyai daek dibarengan ku apa? Walau nunggan ambul para mitra nyarita ngageuri ka eulis Ani. Kentenan weh tu apa ngelidian mamalihan masa naos bade satrasna ge da teu aya pamanganan apa? Apa ni teh bumi apa ku anjeun? Tah kitu geuning pamadegan si nyai teh agan. Janten bilih pada satrasna ge teu sawios-wios. Kentenan meureunan bakal geger eulis. Pokna Pak RT milu bunga jeung milu sugema ulantaran aya caritaan di eulis Ani jeung Tigan Abdul anu memang siga-sigana mah geureukeur saroleh hate. Namun sanaos kumaha abdi teh emut wae ka ibu Enah apa? Kakara eulis Ani mengkol ke jejer obrolan nanya carita anana nyabit-nyabit perkara Bu Enah. Inung tere manehanan. Gan Abdul netip seket naker dibarengan ku kahera nupohara pedah nu jadi anak nyabit-nyabit perkara Bu Enah. Nakumah gitu eulis. Sumun ibu apaan mulih nati dia tebari bendu apa? Kana tangtos we hal eta janten emutan anjeuna sasumpingna katalun teh panginten apa? Kukituna saena enjing mah apa teh ka Sumedang heula, tepangan heula ibu. Poli kersaeun aja ka dieu. Jadi kitu kahayang hidup teh anaki. Leres apa? Margi Bu Enah teh tong bujeng ayeuna tos teu aya emak. Sanos aya keneh ge apanan anjeuna teh garwa apa? Indung abdi. Kukituna yakin apa kena ditanyakan sebelumnya. Nyakitu deui, oge wae gaduh kawajiban kamu hormati lawat ka anjeuna. Margi anjeuna teh indung abdi gegentos emak. Bumareda nyaritana pikarasa rembes cimata eulis. Sajeroni ngedalkeun eusi hatena pemrakeun pamadeganana. Nu aya pakuat pakaitna antara bapa jeung Bu Enah. Antara bapana jeung Bu Enah. Sakur nu milu ngabandungan harita, aya nu teu reueus jeung kagagas. Ku ayana kekecapan eulis Ani, tetela eulis Ani sakitu bijaksana. Sakitu leahna para mitra bersih hate ceuk paribasana. Nepi ka nyarita kitu ge. Eta teh nanakeun mahatena bener-bener caang bulan 14 lebar jalan sasapuan. Malah mah manehna sakitu mihormatna ka ibu Enah indung terena. Najan sanyana geus meunang ka nyeri, geus meunang ka perih, meunang ka tugenah ti indung terena nu katelah Bu Enah. Sigana teh teu ieuh jadi pikiran. Kumanehna teu jadi pikiran teu asup kana ati sanubari. Ngahuleng rada lilagan Abdul. Samemeh anjeuna nyarita atawa ngantir kana kahayangna eulis. Keur kitu pok Pak RT kedah carita. Memang daya lepatna naon rupi nu dikenalkeun ku eulis teh agan. Numutkeun sim kuring nu bodo. Sae malah sae nu aya upami eta pangharepan eulis tiasa kalaksanakeun agan. Di tema kubu RT kieu pok-pok kanana. Mung panginten sing tiasa we dina ngalalemukna. Sing tiasa we dina cumariosna agan. Mun dipamrih supados Bu Enah leah manahna henteu kateterasan ngumbar amarah, sareng henteu kateterasan ngumbar hawa nafsu. Tan utamina deui mah supados kajejeum sareng kageuleuh ka eulis tiasa maliknya tiasa jantan asih. Margi eulisna oge pan sakitu solehna ku anjeuna. Tah, sasolehna ka anjeuna. Moal nya upami keukeuh teh mah. Henteu maliknya teu malik asih. Cumuhun kamalinaan agan upami tetep miceceum teh ka si nyai meni abong deui nya.
apa? Lilis mencerong ka bapana. Bari nungguan katerangan upasti nah baris digugu atawa moal kahayang manehanana. Nudi rojong oge ku Pak RT jeung ku Ibu RT. Apa teh ngarasa leuleus jeung bagja? Lantaran boga anak teh pohara solehna. Yakin sakitu mata greug-greugna kana hate apa? Seutik oge Nyai teu boga rasa dendam. Teu boga rasa keuheul ka ibu ibu hideup. Oh, bu enah inung tereh hideup. Najan sanyana ibu geus nganyerikeun. Nya eta geus Nyai geus dinyerikeun, geus narima katugena. Malita nyaritana nepi ka beus Ciwatagan Abdul teh. Dina ngoning cumaritana. Sagala rupa nu bieu ditepikeun ku Nyai. Kalayana meunang pangrojong ti para sesepuh sadaya di dieu. Memang kaharti ku apage anaking kalayan kitu apan hade nama. Kitu apan pipantesina ma anaking. Ngan apage pohara apalna kana sifat tabiat Bu Endah. Apage geus leuwih ti wareg narima pangjejeleh. Panghinaan ti Bu Endah salila ieu. Nu akhirna nepi ka aya kajadian saperti berang kamari oge. Apa nepi ka tega nyabok sagala bari luar tina temah wadi. Eta teh bakating ku geus kaleuleuwihi ti keuheuh. Bakating ku geus numpu kanyerian apa nu karasa jeung kaalaman ku apa teh anaking. Basejen jempling ngabandungan kana caritaan Gan Abdul. Bari yakin semua geri kawas nu hayang meunang perhatian tinu araya. Atawa sakurang-kurangna kenyalah-kenyalahkeun teuing kana tindakan Gan Abdul. Mangsa kamari nu geus tega nibankeun dampaleungeun ka Bu Endah. Eulis ge nepi ka olohok bengong. Satengah teu percaya yen Bu Endah sakitu gede kacintana. Sakitu gede duriatna kana jadi bapana. Cenah geuning dina kanyataanna mah sakitu galak. Sakitu goreng adat. Ari kitu-kitu teuing mah keur eulis anige, make jeung ngarasa watir kana jadi bapa. Nyapaingan ka manehna sok ngambek oge, sok nyarikan, nyarekan sakalieun pabangih oge. Da geuning ka bapana oge sakitu wanina, sasat geus teu ngajenan pisan. Demi manehna ngabenerkeun kana tindakan bapana, nampiling ka Nyai Bu Endah. Nya meureun bakat ku nyeri-nyerina bapana. Aya paribasa cenah. Sireum ge ditincak-tincak teuing mah ngegel para wargi. Ditincak sireum ditincak-tincak teuing opae. Ngegel para mitra sireum ge ditincak-tincak teuing. Ieu teh paribaos. Ngaso heula ngaso ngaso.
Gan Abdul Parawargi nului kendei nyaritana kalayan dewi dari abatan tadi. Ah, kukituna pangharapan nyai jeng pangharapan kadang warga di dia. Supaya nepungan heula kabu enah dina poe isuk sigana moa bisa kalaksanakeun. Mengpeng aya kasempetan kalayan memang hal ieu daek teu daek poe kabutuh kaperluan atawa perhatian ti simkuring. Pak RT oge jeung aki. Muga wae henteu maksa keur simkuring nepungan heula kanu jadi pamajikan kuring nu katelabu enah. Kitu Eulis, muga Eulis ngamaklum. Kalayan teu maksa apa milampah eta pagawean. Lantaran apa keur saheula anan mah hoream papanggih jeung Bu Endah teh. Pok Nagan Abdul sajroning nyarita teh bari rutret antara ka Eulis an jeung ka Pak RT katut ka Aki Ahmad. Pak RT Atma, Bu RT jeung Aki Ahmad pating arungut sajroning ngabandungan naon rupa nu dikenalkeun ku Gan Abdul. Malahan mah Bu RT nu waktu tadi mah keuheulna keur ka Gan Abdul. Pedah salila ieu ngantep ka Eulis Ani jeung ka Maisa. Ayeuna bet keuheul jeung ambekna keur ka pihak Bu Ena. Nyapaingan Gan Abdul meni eueuh kasempetan keur manggihan Eulis Ani jeung Maisa. Dangeureun salawasna dicare ku Bu Ena. Hanyakal we kakara ayeuna Gan Abdul bisa ngejati Bu Ena. Dina mangsa Maisah geus taya dikieuna. Cacakan mun kamari ieu we basa disusulan daekeun milu ka Eulis Ani. Boa Maisah teh masih keneh jumeneng. Boa Maisah aya keneh dikieuna. Ingat kapalabah dinya tungtungna ngadadak sesek hate Bu RT para mitra. Milu keheul ka Bu Endah milu mangkarunyakeun ka Gan Abdul anu dina ngoning hirup rang rumah tanggana di kawasa kunu jadi pamajikanana. Eulis ngaharuk nya-nya ngarasa karunya ari kitu-kitu teh ingmah kana kaayaan bapana. Bumatak gancang we Eulis Ani kedalisan. Upami kitu mah atuh nyate langkung apa we. Abdi mah moal bade ngawagel apa di dieu nya kitu deui perkawis nepangan ka ibu eta mah kumaha apa bae. Pokna Eulis Ani tungtungna mah ngamang sabodokeun we. Kumaha nu jadi bapa rek kitu rek ieu oge. Namung upami di akhir aya naon-naon pami téa mah ibu bendu ka apa pedah apa lami di dieu. Teu nepangan ka anjeuna mugi apa teu ngalepatkeun ka abdi. Nadi Eulis, sieun manehna ge mun kudu kabawa mah upama engke Bu Endah ngambek. Sieun kabarerang para mitra, sieun para wargi sadaya kaciwit kulit kabala daging. Atuh memang ngelamunna Bu Endah ngambek ka Gan Abdul manehna ge mung kabarerang. Memang para mitra sadaya, da Bu Endah teh jelas. Kanu jadi salah kita gawe nangan ambek jeung ambek we. Tapi nah tu Gan Abdul make betah cenah rumah tangga jeung Bu Endah kitu para wargi raranehnya. Gan Abdul manggut dua tilu kali ku ayanana mun ku ayana manehna ngarti kana maksud carita anu jadi anu. Nya Eulis, palebah dinya na masih percaya anaking ka apa. Bapa muarek mama wahideup. Pokona mah sing percaya moa nepi ka aya kajadian kitu. Moa nepi ka ciwit kulit ka bawa daging. Sagala rupa nu aya kaitanana jeung pamajikan apa nu katelah Bu Endah, bapa nu baris tanggung jawabna. Eulis tiba ngaharuk manehna teu ngomong naon-naon deui. Nu aya hatena bet nganteng inget ka jenatna nu jadi ibu. Bet menyawang kana kajadian-kajadian mangsa tiheula. Kajadian mangsa ngahiji keneh jeung bapana. Tadieunakeun kahirupan teh loba katigena. Loba pahit peuheul jeung nyerina. Sanggeus nu jadi bapa ngejat alatan kagoda ku Bu Endah. Nepi ka pleng leuleusan taun para mitra.
harita teh para manggihan. Ukur sakali-kalieun we nepungan upama aya pangabutuh keur biaya sakola. Bari basakeun ujian mah teu cumpon. Bu Endah harita nyare ka Gan Abdul supaya ulah merea duit najan ka Eulis. Dibejakeun keur biaya ujian sakola oge. Jadi sok sanajan keur kapentingan sakola ge Bu Endah mah teu mereun lamun Gan Abdul mere duit ka Eulis Ani anakna. Memang ngangres ngenes mun ras inget ka palabah dinya. Nya-nya tugenah jeung sedihna keur Eulis Ani. Batak manehna harita nepi ka rembes Cimata. Hal eta teh teu leupas tina perhatian nu jadi bapa. Nu matak gancang Gan Abdul ngabeberah. Geus ulah dipake sedih jeung tugenah teuing anaki. Mangsa-mangsa baheula utamana mah salila hidep jauh ti apa. Bari yakin aya dina kaaya nu sing sarwa walurat. Urang singkahan. Najan kumaha ayeuna mah aya apa? Apa muarek ngantep hidep sangsara? Apa muarek ngantep hidep pinangih jeung kasedihan jeung katugenahan anaki? Malahan kaayaan apa? Perhatian apa kahidep di semua bisa aya nu ngahalangan. Najan dihalangan ku Bi Endah oge. Ku apa moal digugu? Moal diturut anaki? Memang jeung nyana para mitra Gan Abdul geus nekad dina jero hatena. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso heula ngaso. Abdul geus nekad dina hatena. Yen manehna ayeuna kahareup bakal nya-nya dina ngoning namplokeun kanyaah jeung kacinta kanu jadi anak nyatana Eulis Ani. Najan upama dihalangan ku Bi Endah ge hal eta moal digugu. Eulis netep kanu jadi bapana siga nu masih keneh cangcaya. Atuh Gan Abdul nyarita deui. Sing percaya ka apa anaki? Uga hidup ulah cangcaya. Apa teh nyarita bener-bener kaluar tina ati sanubari. Lain berarti apa hayang diturut ainaku anak hayang dibelaku anak lain. Yumah kaci tersna apa kanu jadi anak. Apa nyarita teh estuning bener-bener celik putih celak heram nyai. Atur nuhun apa Bruk Eulis Ani nyuuh, karena lahunan nu jadi bapana,
Dinyegruk cerik namplokena kaayaan hatena. Anu nya-nya pinuku kasono taya babandinganana kanu jadi bapa. Dina kaayaan kerkitu atuhan ini isih nyarita. Yang Abdul kalihnya Eulis. Aya bejakeun dina mangsa ieu teh tinini. Najan tadina mah moal waka dikedalkeun. Tapi kapikirku nini leuwih gancang leuwih alus numatak ayeuna mah ayeuna. Sejadi kenalkeun Kajang Abdul jeung ka Nyai. Ubuh we sarerea ge curing ha. Pangpang namagan Abdul jeung Eulis Ani. Malahan mah Eulis Ani harita nepi ka cengkat tina lahunan nu jadi bapana. Nu saterusna mancokeun paneuteupna ka Eulis ka nini isi. Dibarengan ku kapanasaran dina hatena. Yakitu deigan Abdul ngarasa panasaran pisan. Lantaran ini isi siga aya nu baris dibejakeun bangun pohara penting. Yakitu deui Pa RT jeung nu sejena para wargi sarua ngarasa heran jeung panasaran. Hayang nyaho naha naon sanyana nu baris dibejakeun ku kunini isi. Ka Pa Abdul teh jeung ka Eulis teh ka asup oge ka Aki Ahmad salakina nini isi sarua we ngarasa panasaran. Lantaran manehna ge heran. Naha beja naon atuh nu dipiboga kudu jadi pamajikanana? Da nepi ka harita pamajikanana tara ngomong naon-naon urusan anu aya patula patalina jeung Gan Abdul oge jeung Eulis Ani. Perkawis naon teh atuh nini nu bade dicarioskeun teh? Mangga atuh geura saurkeun engsing enggal-enggal. Sangkan enggal kahartos naku abdi. Wakcakeun we nini masih balaka. Ulah aya nu didingding kelir di sidang siloka. Supados enggal kahartosna. Enggal saurkeun nini aya naon atuh nini? Kumaha Jang RT? Nini isih kalah ngareret ka Pa RT. Menta pamanggihna ti Pa RT. Ih, ari abdi mah ngawidian we nini pemila resma. Aya hal-hal nu perlu didugikeun ku nini. Ka Gan Abdul boh ka Eulis mangga we nyangakeun. Bilih hal ieu teh sakinten pentingna, kalindang pentingna. Bargi kasempetan ieu teh rada sesah. Ayeuna atuh Gan Abdul nuju aya di dieu di bumi. Riung ngumpulung mode kieu teh rada sesah. Di mana Gan Abdul parantos mulih deui maka talun rada sesah atuh nini hoyong ngariungkeun model kitu. Mungkin oge ibuna kawalona Eulis nyarek Gan Abdul ka dieu. Mumawi ieu kasempetan mangga geura mangfaatkeun. Geura ku nini cek Pa RT. Nya teu perlu ngalilakeun waktu atuh sia nininya. Ieu teh geus penting deuleuh. Aya naon atuh? Hareran deui ngaki memake ayan kudu ditepikeun tepikeun kitu. Mana kitu ge meureun mah anjeun teh boga Rusia meureun nya. Aya naon atuh perah geura terangkeun ka jinisna. Ameh Rusia na ganjang kabongkar. Bisi aya jadi Rusia, engke jadi Rusia mah pan meureun cilaka. Numatak belak-belakan we ayeuna mah caritakeun. Aki Ahmad miharep supaya nini isih ge gancang ngabejakeun ka Gan Abdul jeung ka Eulis Ani. Nya nuhun aritos aya kasaluyuan ti sadayana mah. Keur nini teh ngarasa regreg atuh regreg pisan. Lantaran eta pisan nu dipenta teh kasaluyuan ti sadayana. Urang teh moal nepi ka nimulkeun patugengan. Heueuh itu naon teh satuju yeuh henteu. Aik itu mah kabeh saluyu, kabeh dina dina naon teh, pada-pada ngadukung. Keur atuh keur aya nini oge ngarasa bagja ieu teh. Bumatak lamun dina kasaluyuan sarerea, keur nini teh ngarasa regreg. Nini isih nemrakeun rasa bungahna. Lantaran sarerea geus panuju, keur manehna terus terang ngabejakeun hiji kaayaan, nu aya patula patalina. Jeung Gan Abdul katut Eulis Ani, memang para mitra beja teh nu kungsi ditepikeun cenah ku Maisah.
waktu manehna masih kene jumeneng, eta beja ngarupikeun Rusia, pangtepikeun ka Eulis Ani jeung ka bapana Eulis Ani buka telah Gan Abdul. Ngasoheula para wargi, ngasoheula ngaso. Sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Saterusna teuteupan Eulis dini isih teh para wargi sadaya, harita teh anu geus celong teh ditujukeun ka Gan Abdul jang ka Eulis Ani. Jadi Jang Abdul jeung Eulis teh geus siap keur ngabandunganana? Kantenunan atuh nini. Sungguh nini abdi mah parantos siap. Heuh syukur atuh kieu geuranya Ujang Abdul jeung Ka Eulis. Muga diregepkeun ku sadayana khususna pisan mah ku Ujang Abdul jeung Ka Eulis. Kamari basa Nyi Isah jumeneng keneh dina mangsa keur digugulung ku nini jeung ku Bu RT. Katut mulian. Nyi Isah terek mere amanat ka nini ku jalan anjeunna ngaharewos lalaunana keur. Anu mata kenajan aya batur oge anu sanesejena mah teu nyahoeun. Lapur teu ngadangueun. Ku nini ge teu dibejakeun, da inget hanini tehnya. Papada dibejakeun oge hayang langsung ka jidisna. Nyaeta ka Jang Abdul jeung ka Nyi Eulis. Nya ayeuna waktu anu mustari nincak mangsa nu sampurna. Kitu ge upama Jang Abdul jeung Eulis geus siap keur ngabandungan caritaan ini. Ini enggal geura saurkeun ngarah ka panasaran abdi enggal tuntas nini. Abdi ge ngaraos panasaran nini hoyong geura terang we. Kana maksad saleresna amanat pun biang nu dibikeun ka nini teh. Okna Eulis Ani diukna ngadeukeutan ka nini Isah. Hate Eulis Ani sajabati panasaran teh, make gegebegan segala rupa jajantung ratu tutunggulan, ngaguruh tarik napohara para mitra, lira dulag memeh lebaran, lamun geuh kitu teama, atuh lamun siga eta cenah, jiga ratu ngajajantung siga nutup ponggulan gondang. Gajang aduh nini, geura bejakeun karunya ka Jang Abdul jeung si Nyai geus panasaran. Cek Aki Ahmad miharep ka nini isi sangkan gancang ngabejakeun ka Gan Abdul jeung ka Eulis Ani perkara anu jadi rusia tea. Kieu geuranya Jang Abdul nya geuya regepkeun ku Jang Abdul jeung ku Eulis. Waktosna see para mitra beja naon nu baris didugikeun ku nini isi teh. Atuh mangga urang teraskeun enjing carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-12.
ulah kirang-kirang nyana hapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.